Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, kumaha? Sehat sadayana? Siswa-siswi SMK Teknologi. Pendak deui sareng Bapak yang rehna ayeuna urang ngabahas atanapi diajar deui dina wangun online nya PJJ daring. Dina kaayaan sapertos kieu mugi-mugi urang tiasa langkung semangat deui, teras urang tiasa ngimutan deui yen nu namina diajar teh nyaeta pentingnya gitu. Nah, dina pangajaran dinten ayeuna atanapi pangajaran kaopatnya leresnya. Nah, di pangajaran kaopat ieu aya babaraha materi, aya babaraha bahasan anu urang bakal pertelakeun hiji-hiji nya. Bapak jelaskeun ngeunaan pembahasanana ti pembahasan kahiji dugi ka hengsena. Teras emut nya dina danget ieu pas online ieu mudah-mudahan sadayana tiasa ngiringan proses pembelajaranana di channel YouTube SMK Teknologi. Katut uninga sate acan urang kawitan dina pangajaran dinten ayeuna langkung dipayun urang ngadoa nya, urang ngadoa sasarangan mugia dina pangajaran dinten ayeuna dipasihan kalancaran oge dipasihan naon nya sangkan tiasa atanapi gampil dinu nyerap materina gitu. Tah urang mangga dikawitan ku ngadoa sasarangan di ngadoa mangga rengse hatur nuhun. Nah, urang kawitan dina dinten ayeuna urang ngabahas ngeunaan biografi atanapi disebat oge autobiografi. Nah, di dieu di bahasan atanapi di pangajaran opat ieu urang bakal apal nya urang bakal ngabahas oge uninga ngeunaan naon sih anu disebutna biografi salaresna mah biografi ieu teh tos di naonnya sanes atos tapi daparan tos pangitannya dibahas di boh eta di pangajaran bahasa Indonesia, boh eta di pangajaran bahasa Inggris pas hidup di SMP atanapinya tanapi oge di mapel bahasa Indonesia di SMK. Nah, urang kawitannya ngeunaan bahasan nu dinten ayeuna urang sami-sami bahas dina biografi sareng autobiografi. Punten nya teka tingali ieuna kitu nya. Mangga urang sasarangan di slide salajengna. Nah, di dieu di pangajaran kaopat ieu ngeunaan biografi di dieu aya standar kompetensina oge aya kompetensi dasarna. Kin di standar kompetensi ieu hidup mampu menulis untuk mengungkapkan pikiran, perasaan, dan keinginan dalam bentuk terjemahan menggunakan aksara Sunda serta menulis surat dan biografi. Nah, janten ujung-ujungna teh hidup kin tiasa ngadamel biografi nyalira gitu. Nah, terus di dia aya kompetensi dasarna mengungkapkan pikiran, perasaan, keinginan dalam bentuk biografi atanapi riwayat hidup. Gitu. Nah, terus di slide salajengna urang tinggal ya indikator pembelajaran anak gitu. Hidup diajar ieu teh mungkin aya opat nya, aya opat kecakapan lah nya, opat kecakapan terus aya oke opat inti pembelajaran di dia bahwa kin hidup dapat menguatkan riwayat hidup tokoh secara kronologis gitu. Nah, terus dapat menilai tokoh dengan kriteria yang tepat. Terus anu katiluna dapat mengkonsepkan tulisan dalam kerangka karangan. Oke, anu kaopat anu terakhirnya dapat menuliskan karangan biografi dengan menggunakan bahasa dan kalimat yang baik. Tangtosna kedah ngangge bahasa Sunda gitu. Nah, langsung aja di dieu kan opat
kecakapan ieu nu anu hidup mungkin bakal menang saatos pembelajaran ieu gitu nya. Nah di dieu urang tiasa tinggal bahwa mungkin ayeuna urang diajar ngeunaan biografi sareng autobiografi teh di dia aya definisi, aya unsur-unsur biografi, aya manfaat biografi, terus nu terakhir hidup bakal ngaanalisis sareng nyusun biografi gitu. Ngaanalisis sareng nyusun biografi. Tah ieu ruang lingkup pembelajaran atanapi ruang lingkup materi anu dinten ayeuna urang kaji sasarangan, urang bahas sasarangan. Nya, kade tong hilap kedah absen. Nya, kedah absen satacan materi ieu. Hidup kedah absen di YouTube atau di channel YouTube-na teras kade eusi kehadiranana di link absensi anu tos ku wali kelas dugikeun ka hidup nya. Maka orang kawitan ngeunaan ti nu kahiji nyaeta definisina. Nah, di dia aya definisi biografi. Yang namina biografi teh sok disebut riwayat hidup. Diambil dina kata bio hirup seratus grafi catatan atanapi tulisan nu eusina nu ngadadarkeun riwayat hirup hiji jalma boh nuju meneng keneh atanapi tos maot nu dikawitan brolna ka alam dunia kumaha keleutikna kumaha sakolana karirna kumaha prestasina oge kumaha karya jeung sajabana. Jadi nu namina biografi teh wangun tulisan di mana wangun tulisan eta teh biasana nyaritakeun pamohalan-pamohalan, nyaritakeun ngeunaan seluk beluk anu patula patalina sareng anu ku hidup damelkeun biografina. Boh biografi diri pribadi, boh biografi anu sanesna. Gitu. Antawis ti mimiti bro ka alam dunia dugi ka pupusna. Gitu. Tanapi anu teu asan pupus oke tiasa didamelkeun biografina. Gitu. Eta intina biografi teh. Upami diambil dina suku katana, tadi bio teh hirup, grafi teh catatan. Nu namina biografi dicandak dina bahasa deungeun nya. Ieu sanes bahasa deungeun antara disebut oge bahasa luar kitu nya. Diambil dari kata bahasa luar, biografi. Nah, eta intina di biografi teh nyaeta sakali deui biografi teh hiji catetan atanapi sadayana catatan dina catatan tersebut teh ngeunaan jalmi anu ditulis anu dijieunkeun biografina gitu dicaritakeun nya jalmi eta teh sangkan naon sangkan anu orang anu macana teh apal gitu nya apal gitu. Nah, terus orang tinggal ya di slide salajengna biografi autobiografi jeung autobiografi. Aya 3 istilah di dia biografi, autobiografi jeung autobiografi. Lalakon atawa riwayat hirup disebut biografi. Jelas nya anu namina lalakon atawa riwayat hidup teh disebutna biografi. Terus upami lalakon hirup anu ditulis atau dicaritakeun sorangan ku jalma model kitu disebut autobiografi atanapi autobiografi. Bentenna di mana? Bentenna mung hiji. Nya, bentenna hiji. Anu biografi mah disebut lalakon hirup nya lalakon hirup teh hiji jalma dugi ka bro punten bro ti alam dunia dugi ka pupusna eta nya. Terus upami autobiografi nyaritakeun nya dicaritakeun sorangan ku jalmana eta disebut autobiografi gitu. Tadi dia dina wangun bahasa Sunda aya contoh biografi jeung autobiografi inohong Sunda. Inohong teh anu orang terkenal di Sunda nya anu orang terkenal di Sunda. Contoh dia judulna Hurip Warsa Dua Paninengan anu karyana Ajip Rosidi tahun 1888. Eta wangun autobiografi atanapi biografi. Terus anu kadua Mulangkeun Paninengan anu karyana Profesor Dr. Haji Mukhtar Afandi anu tahunna 1987. Terus anu katilu Gumela ka Bangsa. Ya, ieu karyana RS Harja Pamekasan anu tahunna tahun 2005. Terus Pak, upami misalnya abi misalnya bade ngadamel biografi tiasa teu? Mangga tiasa.
gitu nya tiasa wae sok caritakeun pengalaman hidupnya ti mimiti bro dugi ka ayeuna tos naon wae gitu. Tapi biasana mah upamina biografi atanapi autobiografi mah aya patalina sareng inohong. Naon ari inohong? Inohong teh orang anu terkenal. Nya cek bahasa deuna famous lah gitu, terkenal nya gitu. Terus upami misalnya abi bade ngadamel biografi kumaha Pak? Mangga. Seueur inohong Sunda nya inohong Sunda bo inohong nanti di wangun sastra boh eta wangun budaya boh wangun kesenian seueur nya kantun hidup pilarian we materi-materi terkait sareng jalmina terus di pertelakeun gitu eta anu disebut biografi. Nah, orang lanjut ke slide selanjutnya. Nah, di dia ya unsur-unsur biografi. Biasana nu namina unsur-unsur biografi diwangun karangan biografi teh anu ngadadarkeun kumaha lakon hiji jalma ti lahir dugi ka pupusna. Hiji biasana dina wangun biografi mah aya nu namina ngaran. Ngaran sa ngaran anu arek dibiografikeun. Anu bade dicaritakeun. Gitu. Terus lalandihana saha? Ai lalandihan teh naon? Lalandihan teh nyaeta panggilanana atanapi julukanana. Nya ngaranna tadi Acep Rosidi panggilanna Acep misalnya lalandihana Acep. Nah itu contohnya. Terus dua kalahiran jeung asal usul kulawargana. Jelas upami di biografi kedah ngacantumkeun kalahiranna tahun sabaraha di mana keluargana kumaha asal keluargana teh kumaha gitu. Dan katilu bentuk fisik jeung pasipatanana. Cuma bentuk fisikna nya sok caritakeun pasipatanana sami oge caritakeun. Terus nu kaopat riwayat pendidikanana sareng pagaweanana caritakeun ku hidup oge nya dicaritakeun ku hidup. Terus pikiran atawa gagasanana naon aya disebut pikiran atawa gagasanana anu dijantenkeun bade dicaritakeun ku hidup eta gagasanana kumaha sangkan gaduh gagasan tiasa di orang nya jalmi-jalmi nu sajen teh apa terkait gagasan eta teh sampai terkenalna lewat gagasan eta gitu. Contoh misalnya hidup apa gugum gumbira henteu upami teu apa gugum gumbira teh salah sahijinya seniman nu aya di Jawa Barat. Anjeunna fokus dina kesenian tradisionalnya eta jaipongan gitu. Nah di dia gagasana naon? Gagasana bahwa Gugum Gumbira almarhumnya Gugum Gumbira nyetuskeun dina pikiranana atanapi ngagagaskeun dina wangun tarian rakyat dugi ka jantenna jaipongan eta contohna gitu nya. Terus aya pikiran atau gagasanana punten anu kagenep karya atawa hasil gawena jelas. Upami misalnya bade ngabiografikeun kedah aya karyana aya ya hasil gawena. Contoh misalnya karyana buku misalnya atanapi tadi Gugum Gumbira bentuk tarianana misalnya gitu. Tah terus anu katujuh prestasi jeung pangajian atanapi panghargaan nu kungsi katarima. Nah biasana aya pasipatan seperti itu atanapi pamahalan seperti gitu. Eta anu kedah anu hidup teliti upami baca biografi. Biasana di pami hidup maca dina biografi aya unsur-unsur anu aya di dieu 7 ieu gitu nya apalnya. Nah pokoknya apal urang lajeng ke slide selanjutnya. Nah di dieu aya manfaat biografi anu kahiji diajar jeung ngeunteung kana pangalaman hirup hiji inohong. Maksudna naon? Urang di dieu hirup nya di dunia teh hirup tah anu inohong-inohong ieu anu misalnya anu tos pupus teh jieunkeun pangalaman anu inohong eta teh sangkan urang leuwih baik deui leuwih hade deui lah gitu. Jadi bahan enteungeun keur urang oh entong teu kedah kieu teu kedah kitu tapi kudu kieu tah eta anu urang kudu dicontoh. Contoh misalnya tadi Gugum Gumbira
nyiptakeun tarian jaipongan tah eta kurang contoh gitu. Urang bereksplorasi intina mah gitu. Terus bisa maca gagasan pikiran hiji tokoh. Jelas, orang tiasa ngambil informasi dina wangun biografi tadi. Gitu. Nah, terus biografi hiji tokoh bagian tina dokumen sejarah. Jelas, orang apal ngeunaan hiji sejarah da intina mah kieu. Urang moal apal inohong-inohong, contoh inohong-inohong Soekarno nya, Bapak Soekarno. Urang teu apal da teu kenal, urang lain hirup di zaman Pak Soekarno, tapi naon? Urang apal. Ya, apal beliau gitu. Karena di mana apalna? Tinu maca biografi gitu. Terus anu kaopat, maham hiji kejadian peristiwa tina sawangan anu beda-beda. Jelas pisan nya urang bisa ningali tinu non tinu hal kejadian antara peristiwa anu entos-entos kalangkung dina hal kitu anu entos dibaca tadi dina wangun biografi. Nah, oke. Kartosnya kartos. Next salajengna deui di dieu aya nu namina ngaanalisis biografi. Oke, dia ngaanalisis biografi aya 3 bagian. Kagolongkeun naon biografina? Unsur-unsur biografina naon wae tadi nya. Naon manfaat anu bisa dipetik dina biografi tadi? Tah, dina nganalisis biografi ditingali aya 3 unsur tadi. 3 unsur anu ieu ya. Nya, anu aya di dieu 3 unsurna tah eta jadikeun dasar upami urang misalnya nganalisis tanpa maca biografi tadi. Intina eta. Ya, kartos alhamdulillah pami kartos. Salajengna nya teu can pindah punten. Nah, terakhir di dia aya ngaanalisis teks biografi sareng nyusun teks biografi. Ieu tugas keur hidup. Ieu tugas keur hidup di bumi nya kedah ngaanalisis teks biografi sareng nyusun teks biografi. Ngaanalisis teks biografi ku Bapak dikintunkeun di grup. Aya pangajaran kaopat, tugas pangajaran kaopat ngeunaan ngaanalisis didinya aya 2 biografi nya, aya 2 biografi. Hidup analisis terus aya patarosan-patarosan didinya. Tah, ku hidup coba pelajari nya terus eusian ke aya anu tos didamelkeun kotak didinya hidup salin kotak tadi terus dieusi. Gitu. Nah, terakhir nyusun teks biografi. Hidup kedah nyusun teks biografi bebasnya bebas kantun baca perintahna di pangajaranna mungkin anu ku Bapak bade dikintunkeun di grup tugasna. Nya aya 2, jadi aya 2 tugas. Anu tugas kahiji nganalisis engke aya kotakna nya aya kotakna tinggal disalin kotak tadi. Nah, terus anu kadua ngadamel teks biografi. Inohongna bebas mangga mung inohong nu aya di Sunda, nu aya di Tatar Parahyangan, nu aya di Tatar Jawa Barat. Teu kenging ka mana-mana, sok pilarian. Boh eta di kesenian, boh eta di kebudayaan, boh sa sok mangga hidup anu nangtoskeun. Intina dibebaskeun kantun naon? Kantun milarian informasina. Mangga bade searching oge tiasa kantun dilarapkeun dina wangun bahasa hidup masing-masing. Ya, tapi bahasa hidup sewang-sewang. Gitu. Nya. Tah. Eta unggul anu didugikeun dina pangajaran dinten ayeuna. Hatur nuhun kana sagala rupina. Sok pelajari di bumi nya, pelajari di bumi dan salajengna nya salajengna urang tiasa diskusi di grup WhatsApp. Kade tong hilap kedah absen nya, upami teu absen ku Bapak moal dicatat kehadiranana. Gitu. Mangga hatur nuhun kana waktosna, mugia tetep semangat lah nya. Kedah semangat, kedah maju terus, kedah diajar sing rajin sanos di bumi oge
dina pangajaran dinten ayeuna dicekapkeun sakian intina bahwa diajar biografi ieu hidup bakal apal nu namina pangohalan-pangohalan terkait dengan inohong-inohong di mana dalam konsep pembelajaran atanapi biografi ieu secara jauh hidup bakal apal tigubragna atanapi seluk belukna inohong-inohong anu kin ku hidup dianalisis atanapi ku hidup dipelajari di bumi sewang-sewang kitu wae anu ku Bapak dugikeun dina pangajaran dinten ayeuna. Hapunten upami misalna aya cariosan anu kirang merna oge aya penjelasan kirang merna dilajengkeun di diskusi grup WhatsApp. Hatur nuhun. Mangga ditutup ku pamungkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.